Sanes, sanes. Meser mamen kanggo buka henteu masak. Abi teh aya sakedik ieu lah, intina mah aya wargi di Bogor. Hoyong ameng ka Bogor, tapi duka bade iraha gitu. Wargi abi nya sakantenan gitu mun tiasa mah silaturahmi gitu. Bogorna mana? Bogorna teh abi teh Cipeussing. Mana Cipeussing? Eh, mana Bogor teh? Bogor teh mana? Cipeussing nya. Cipeussing gitu. Cipeussing. Pasir. Mananya tetelang situ mah. Bogorna abi Cileungsi. Ah, caket atuh Cileungsi mah ti dieu mah. Masya Allah, abi wargi di Cileungsi. Wargi abi teh. Meni jauh amatnya Cileungsi ka Cipeussing. Nya, abi teh wargi teh di Cileungsi mah pun bibi. Nya abi teh duka bade tos bob tos beres boboran panginten. Ciga Modus cenah. Si teteh eta orang mana? Orang Bogor sami. Nah, calon mitoha. Gunung Putri, Gunung Putri, Gunung Putri. Nya abi teh gaduh calon mitoha di Bogor, di Oko Cileungsi. Ah, calon mitoha. Nya aku mah di Gunung Putrina. Waduh teh cenah tuh. Halo, Waduh, Gunung Putri. Astagfirullah. Anu iya caket Gunung Salak. Nyante atuh tebih. Abi teh wargi teh bi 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 Ina, bi Ina sareng Mang Darsam di ditu di Bok Cileungsi abi. Nya maksud teh abi sakantenan duka tos beres boboran bade ameng gitu. Bade ameng ka bibi nya, maksudna mere kue lah gitu, jadi iyalah masihan ieu nya abi Nya, nya, nya. bilih gitu sakantenan besokna pernah kungkul sakedap ya abi mah ieu foto gitu. Kada teh sok gagal. Eh,